Di mana maneh? Taos didinya biasa bisnis urang mah. Bisnis naon atuh? Urang meuni ieu bismillah nganggur di ieu di lembur. Urang mah yang udud ge hese. Ari eta maneh boga udud di mana? Ieu teh menang nganjuk tadi. Jebating kumaha lah mikirna ge rek mayarna bingung sarua. Jaba di ayeuna teh keur kieu urang hayang HP deui. Maneh hayang HP? Hayang kan urang tadi ngomong hayang HP dan bingung euweuh duit. Yeuh nya urang boga bisnis. Maneh hayang HP lin? Heeh. Tapi ulah beja-beja ieu mah rahasia bisnisna euy. Heeh sok urang mah naon we lah asal urang boga HP. Yeuh, urang boga balad hiji jelema bager. Si maneh hayang ngan maneh kudu rido bujur maneh. Bujur urang? Heeh. Emang kumaha tuh? Nah sia mah jadi kana bujur atuh. Ih Aisyah. Goblok mah. Ih pan maneh hayang HP lain. Heeh, tapi banyak kana bujur sia teh. Mah atuh namanya bisnis nu balik atuh. Bujur aing atuh. Moal moal naon urang ieu menang HP iPhone. Heeh. Aing mah nya. Kabita tuh maneh. Ai kabita mah kabita. Heeh, hayu bisnis jeung urang. Sing rido we atuh bujur mah. Kela urang mikir lah. Geus atuh hayu lah. Da urang ieu kabeneran karese modal. Lumayan ayo, meureun. Ayo. Bisa kaobatan meureun nya. Jadi ngagontor meureun. Ayo atuh. Heuh, yuk. Mana? Tapi karet jalan mana? Lamun naik asup, ulah truk lah, langsung asup lah. Heuh, ayo mana ka mana? Urang langsung balik. Oh. Modal. Ieu kali asup nya. Heeh. Heuh, atuh nuhun atuh nya. Heeh, urang balik lah. Doakeun urang heuh. Heeh, siap. Si ngeunang iPhone. Bujur bodoh ah. Siap, ayo balik lah. Heuh, ji. Sing salamat. Iya kitu ieu mah. Asup ulah, asup ulah. Asup we lah, yang HP aing. Beri tahu Kak? Mohon. Mangga abi mah atos. Oh, nah naon eta? Kumaha karaosna? Ih, henteu teu nanaon. Nyeri lagi asa dicosok sireum tuh. Kenging abi ge ayeuna. Mangga sok tok mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, aya pelanggan deui. Alhamdulillah. Atuh mangga kalebet kalebet. Sok atuh calik lah tadi di tah. Sok tos disiapkeun ku abi. Sok tinggal bobo, tinggal buka lancingana. Hampura Gusti. Teras kumaha ieu teh, Bah? Eta we sarung, celana jeung jaket buka menta ngagokan. Lah, Bah. Warna naon ieu teh? Moal atuh teu pira ngasupkeun ieu. Barangna sudah kumaha teh? Ah, tuh gede segede kieu teh. Uluh. Sok atuh lah mih tereh, pokona masa urang boga. Sok. Kela lah tuh cing ancang-ancang heula heuh. Heeh, sok. Gitu. Ya Allah, salametkeun. Alah. Aduh, terasa keneh, Bang. Dangke ge 2 5 menitan mah bakal leungit jang. Baiklah, beda hese modal dah. Ieu we aya HP kang hidup ieu mah. Aduh, hatur nuhun pisan nya, Bah. Nuhun. Katampi ya ku abdi. Mangga. Iya. Kang ge lami eta Nuhun. HP. Ulah ulah sieun-sieun deui nya ka dieu. Mohon Sering ke ku abi di pasien terang nu sanesna nya. Mohon. Turun Bah nya. Mohon mangga. Kade wartosan nu sanesna nya. Mohon. Alhamdulillah. Boga HP anyar. Bae bujur mah. Kayak cager. Alhamdulillah gini nya. Tanya urang mere beja ka maneh. Saha anu hayang boga HP kari datang ka Cibuntu aya Kang Obos. Kan syaratna nu tadi teh ingat teu nyeri jiga dicocok sireum. Jang, jang. Ieu sempak tinggalin.